Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bapak Ibu sadayana nu dipihormat, warga Cilodong sadurungna. Kalarasan oge hadir tokoh-tokoh tani sakulawarta. Insyaallah kapayun patani teh tong tinggal daki, padagang tinggal hutang, tapi patani kudu sugih mukti, padagang kudu beratingan. Pak Sekda nu dipihormat, tokoh duda Indonesia, Kangkulek, Bro. Insa atau sim kuring sasauran, mungkin anjeunna bade nyumbang lagu, etang-etang katineng sareng katresna ka Abah. Teu aya soten jirimna, tapi isimna mah aya keneh. Malih aya di antara urang, malih nyangkaruk dinu jantung urang, sumarambah dinu bayar urang. Setiap jalmi hade bakal eunteuk di tempat hade. Setiap jalmi suci bakal eunteuk di tempat suci. Hiji pelajaran nu dugi ka ayeuna kang musim kuring. Ti Abah. Aya lalakon nu dugi ka ayeuna sa mangaruhan pisan kan pikiran. Eta lalakon teh kumbah karena guru. Adi jeung lanceuk beda pikiran. Adi jeung lanceuk beda ideologi. Adi jeung lanceuk beda visi. Tapi aya pikeun bangsa mah dikorbankeun jiwa jeung raga. Politik kadang ngaruksak pikiran urang. Kulantaran beda visi, kulantaran beda ideologi akhirna ngaruksak bangsa. Padahal mah kedah tibalik. Sanajan beda visi jeung beda ideologi jeung bangsa mah kudu babarengan. Sanajan lalakon rajana salah. Kalau sim kuring sa kulawargi, Abah gaduh ajaran anu dilarapkeun ku punana, dua nana, Maula sareng Yudhistira, masing-masing gaduh hiji ka ajrih malih miguru ka Abah sadayana, mung anu tiasa nraskeun ngawayangna mah Yudhistira. Tapi Maula geduh falsafah kautamaan ngeunaan Sunda anu teu tiasa dipangaruhan ku sahawai oge dugi ka dalem ieu. Kukituna Kang Budi oge aya dulur urang ikhlas pisan ngarojong ka Sundaan Bos Dodi teh katingal jalmina teu ngajirimkeun da lain buri. Salah sawios kalamahan urang Sunda nu dititenan ku sim kuring teh nyaeta misah-misah ajaran. Agama dipisahkeun jeung kahirupanana. Seni dipisahkeun jeung agama. Padahal lamun ditalungtik, naon nu diajarkeun ku kolot urang anu ngawengku dinu palsapah kahirupan sapopoe, saestuna mah pan eta teh filsafat, saestuna mah ajaran agama. Ageman anu nuntun jalan kahadean, ageman anu nyingraikeun jalan kagorengan. Lamun ayeuna jelema geus poho kana filsafat, loba kana filsafat barat kuring mah geus nalungtik. Rek Socrates, rek Plato, rek sahawai oge moal bisa ngunggulan pasapahna urang Sunda. Kan hanya kali tarina. Tadi Kang Sule nyaritakeun hiji dialog jeung urang Jepang anu kritis. Anu saestuna eta nu diungkapkeun ungkara urang Sunda teh sadayana ajrih ku harti. Waktu ditanya cepot teh naon? Aya hartina. Astra jingat teh naon? Aya hartina. Di mana diajarna? Di Giri Harja aya hartina.
giri leweng, raja teh karaharjaan hirup, subur makmur gemah ripah repeh rapi, reaketan reaketon buncir leit, loba duit, bruk di juru, bruk di pantau ngalaya, di tengah ima, masyarakat nasarendek saigel sabobot sapihanean, kacai jadi salui kadarat jadi saloga, kalimat sate kalimat manunggal nunga hijikin, nunga jirin, nunga jen, nunga jirin genana, cai jen tanuhna, tanuh jen angina, angin jen panang poekna, hirup jen huripna, etate dihijikin anakku kalimat sa, kalimat sate kalimat tunggal nunga manunggalkin, etate palsapah bertuhana orang Sunda, anu moa bisa, eta palsapah dipotongkin ku ajaran manawe oka. Dan orang ngalarti lain agama pun agama teh nu kautamaan Islam teh tauhid ari tauhid teh manunggal diri jeung Gustina teu nganggap Gusti makhluk tapi Gusti Khalik anu ngawasa sadaya alam jagat gede jagat leutik saur Kang Godi alam karasa jeung alam teu karampa alam ayeuna jeung alam baheula malah Sunda mah teu dipisahkeun alam teh alam bihari alam kiwari jeung alam poe isuk teh karena hiji disebutna kalanggeungna bahasa panu kieu gede na teu kahartieun ku masyarakat nu ngeusianana da para pamimpinna pan teu apal kana jati diri lamun teu apal ka jati dirina teu apal ka kautamaan hirupna lamun teu apal kana kautamaan hirupna moal apal teu mahirupkeunana sing saha anu teu apal ka diri moal apal ka Gusti mantak ieu Gustina kana deukeut we kana deukeut dina diri urang Gusti lain anu urang parasea parabot Gusti moalnya urang pasea parabot Gusti teunteungan ari agama teh ageman saur abah teh pan disebutna teh tuntunan ari tuntunan teh pan kitu ari itu teh tetekon ari tetekon di nunga wayang teh meunang lalakona diropea meunang wayangna aya nu uta meunang wayangna aya nu udud anu teu meunang leungit mah naon nuntun kana jalan la ilaha illallah eta kitu ku kitu na kulantaran diri teh leu gunung urang Sunda teh mal sapahna di gunung ari gunung teh pan mancrit ka luhur nauhid disebutna alam kahiyangan lemurna parahiyangan tempat ngumpulna jalma-jalma nu ngahiang ari jalma-jalma nu ngahiang teh tempat kumpul-kumpulna jalma-jalma geus teu butuh ka dunyaan mantake nu cicing di gunung ulah jalma nu butuh dunya lamun nu cicing di gunung jalma butuh dunya gunungna ditalugaran dikomersilkeun dikomersialisasikeun rusak kahiyanganna banjir di mana-mana teu meunang dikomersilkeun alam kahiyangan nges alam pamulangan lain alam dipulangan kulantalam alam pahiyangan didinya bakal ngalir leuweung cai dimimiti susu kungkulungan susukan tepi kawalungan tepi kabendungan kuring nukie diajar di dalam cecep kie cek dalam cecep mah urang tenden dihandelem hiem ngesan campur ncak urang tunda dihanjuang siang gesan alain paranti copot bawain dituruban kumanda pun diwadahan cupu manik astagina dibuka anu gunung ngaliwat anu waruh kasemuna anu apal kabasana anu rancing asrasana putra putu tiga ewu bubawan sawi dakliman wayan dilalakon ke disangkana langken wayan pada palsapa pembangunan Sunda. Lamun anjin hayang awangun kamamuran di tanah Sunda, eta gunung-gunung tong ditugaran, eta ditinuk gunung bakal lahir naon, bakal lahir kulungun, kungkulungan, susukan jen bendungan, eta bendungan bakal lahir, hiji peradaban cai, tarung barat, tarung timur, saat menerjemah seni, Belanda. Peradaban-peradaban cai, pengikut Imam Syafi'i lamun peradaban cai cai anu bisa jeung kahirupan jeung ngahuripkeun teh nu suci jeung nu nyucikeun jadi lamun pabriknya teu meunang ka cai miceuna imah teu meunang nukangan walungan imah kudu nyanghareup ka walungan walungan dijadikeun sistem peradaban perairan tol bisa diganti sebenarnya mah di Cirebon tapi ka Jakarta bisa diganti ku tarung timur jeung tarung barat jadi bendungan
lamun geus dirinya jadi pasawahan, bakal naon lamun gunung dipiara reaketan reaketon. Jadi ketan heula jeung keton heula, gampang baju mah, gampang mode mah, gampang mobil mah, kejo heula jeung beas heula sia teh. Jelema mah ye, asal boga beas tentrem hirup, sanajan boga motor tegablek beas, emang motor dihakan usia. Padaringan, goa, leuit, lumbung, sistem tata kelola beas. Ari beas teh ciri khas peradaban. Lamun iman geus muang beas ka tatangga, geus nguyang beas ka tatangga, eta imah hancur peradabanana. Ayeuna sia ku sia katel digadekeun jeung beas, isukan si awak sia dijual jeung beas. Pan baheula cilodong teh eta sejarah. Ari cilodong teh sejarahna kumaha? Jelema nu barutuh beas geus teu gableg sawah-sawahna di jarualan, akhirna nu dijual sawah sakota. Itu sejarah peradaban. Di harga 50 tapi ka harga 150. Apa da kuring mah germo mah. Ai germo teh naon anu urus tapi ka bisa diurus. Jadi ari taman giri harga teh Islam, Islam eta kalimat teh Islam. Sakali deui eta kalimat giri harga teh Islam. Lamun disebutkeun kafir gelo sudah. Islam giri gunung harja karaharjaan pan eta ba'da tuntui batu marokun gopur teh eta eceung ngan lain bahasa Arab. Ari bahasa giri harja bahasa Islam, bahasa Islam dasami ti Gusti mungalungsurkeunana di tanah Sunda. Ieu gunung. Mantak ge kuring nyir. Ayo siap lakan. Belana seuteun melak bare ka rumah. Genep bulan keun bae. Da rumah mah genep bulan ge sareun pare 2 bulan. Naon kualitas? Saeutik mani loba nyesa dahar beas di pasar sakilo, dahar pare umah mah saparapan. Kan sarua kualitasnya. Geura leuitan, tadi merek nyin leuit di teh salapan, rek 27 leuit. Jangan naon ieu leuit? Cadangan pangan, jangan sa, jangan dulur kuring di dieu daripada ece bising aya nu katarajang penyakit lapar, teu boga beas datang ka tajuk cilodong cokot sia tuh. Lain datang ka tajuk teh. Rek ngadon nyokot koropak. Lah di rumah datang ke tajuk nyokot koropak berarti itu tajuk teu duit dengan mere rakyat miskin. Kukuring teh budaya naon rek dibangun Kang Sule kengiluan budaya rantang. Abadna abad online. Jadi kuring mimiti minggu hareup aya Gojek online unggal poe nganterkeun 100 rantang ka jalma-jalma miskin unggal poe sok. Kunaon rantang? Urang Sunda mah boga peradaban sia teh. Lamun nganteuran teh kejo geus asa, make sayur, make daging. Lain di karcisan dianterkeun beas atah. Sunda. Ari maneh teureus ka ajaran karuhun maneh nu ngajarkeun peradaban adiluhung, teureus sia teh. Aye nganteurkeunana di wiwiran, diantrikeun, digorowok-gorowok komorek pemilu mah lain sia teh. Ditutupan kabeh, diantarkan ka dapurna eueun nu nyaoeun nu mari marantang teh saha jeung sanganteuranna. Ade mana sia nu digunukeun di karcisan gogorowokan ieu rantang pilih aing jeung nu diantarkeun eueun nu nyaoeun nu merena. Sok, pilih Islam nu mana sia? Aing mah wani, aing mah pejabat lain aing. Demo peh. Mau iya nu leungit sabab eueuh nu wani panti baheula ge eueuh nu wani simpurungkut rek ngilu peradabanana mana naik ngilu peradaban pasea sing carowok sisi jalan naik ngilu peradaban Sunda nu ngajarkeun dedeuhan walahan asihan rek milih mana siap Sunda di ayeuna sok gerakanana geus sadaya ieu kumaha da kuring mah jelema na intuitif teu make rencana hirupna teh sakuluyurna eleh pilkada narima
Kadie we kebon. Hayang-hayang ditinggalan. Unggal nganci kudu aya peradaban. Kuring mah cirina eta cicing dirinya omehan eta tempat. Peplakan si loba. Pindah deui omehan tempat. Peplakan dirinya da Siliwangi teh eta nu ngajarkeun anak teu boga istana Siliwangi mah. Puputeran ngawangun peradaban di mana wae. Ninggalkeun Taman Maya Datar, Taman Citra Resmi, Balai Indung Rahayu, Balai Sunda Diorama, Balai Wayang, Balai Yudhistira, Balai Janaka, terus di jalan-jalan terkenal Purwakarta, tinggal Pak Ius gerak bener kan, kok kulakin sing bener, ulah jati kasih lijut kujunti, lengi ciri ilang saran, wayo kurbugana, kudu inget kapur wadak sini itu dibangun asal, ulah saja wayang dia siapa. Tidinya. Naon sababna bising ditaringalkeun? Sabab karakter hedonis lamun geus bosan ditinggalkeun. Karakter hedonis lamun geus teu kapake dongdot ditinggalkeun. Pun miara tapi ka haipena, tapi karakter miara tapi ka irah tetep aya. Ngaran aya eusina, ulah dianggap eta teh barang eusia. Ieu, kukituna kuring ngawangun deui. Direngsekeun tapi ka bulan Desember. Desember bising geus teu di dieu, geus nyarita. Padalang. Engke mah urang nyieun kurikulum. Di dieu engke aya gedung pertunjukan wayang. Nu lajona teh 5.000. Tiap tahun nyieun kurikulumna naon eusina, latar belakang jeung sejarah. Bagus. Di Korea negara maju aya museum Muluku, aya museum Garu. Urang nyieun museum di dieu anu ngadongengkeun kumaha peradaban pare baheula tepi ka ayeuna di jaman Saripo Haji ketika jaman 4G peradaban. Ajarkeun budak urang wayang teh saha nu mimiti ngagelar baheulana di jieun tilu tangkal naon cinkeun di dinya. Tiap pojok jieun nu ngaji teh ulah ukur make metodologi ayeuna metodologi ikro. Urang nyieun pojok ngaji di dieu bahasana ku alif-alifan disebutna taman. Taman naon disebutna teh? Engke disebutna Taman Abatasa. Jieun. Bising naon? Bising urang leungit ciri ilang cara nu aya ukur bukan. Bising kabeh pamimpin teh paroho nu akhirna bangsa urang ukur jadi bangsa wayang. Ari bangsa wayang teh bangsa naon digulak gilekeun kumaha lalakon dalang. Urang teu boga karakter, karakterna karakter dalang. Urang mah tong jadi wayang kabeh kudu jadi dalang sabab wayang mah geuningan diatur ku aturan dalang, dimimiti ku kemang gadung, dipungkas ku kemang pintik sedang sinebaran sari tutup lawan si gotaka. Panteu meunang ada bangsa anggis kulantaran teu boga karakter dalang tapi boga karakter wayang. Ieu. Nah kukituna piara jaga jeung riksa. Kuring rek nyontoan di ayeuna melapare di musisi jalan tamat. Coba lamun ku pagawe negeri geus boga tunjangan kinerja daerah teh gerakan melapare we melaku mah ditungtung cikopo teh dikatungtung sadang sabaraha ribu ton nu dihasilkeun tinggal kadaek cing aranjeun kabeh teh pan abdi nagri ari abdi teh babakti ai nagri teh pan lamun urang teu papisah jeung diri jeung Gusti anu manunggal. Ulah jadi merkosaan nagara ukur di arah tunjanganana tapi poho kana ngariksa bangsa. Bising hiji waktu bangsa urang runtad kulantaran laku lampah abdi nagrina nu lali kana adab jeung hirup. Hirup kawengkuku jabatan. Jabatan aya eureuna tapi ide jeung gagasan moal pareun ku kakawasana. Ieu prinsip dasar kukituna wilujeng kasadayana. Taman Giri Harja teh ngagirikeun ngaraharjakeun. Hayu urang baralik deui ka gunung, urang periksa deui gunung sabab urang boga cai teh kan kulantaran kokocoran ti gunung. Sakitu nu kapihatur, hapunten nembe rada kasurupan sakeudeuh. Malum atuh da Abah, pan Abah teh lamun geus ngawayang, pan Abah mah siga kuring lamun pidato teh nya hujudulna. Lamun ngawayang pan Abah mah rek kadok ngadalang naon? Der we. Naon sababna? Ieu teh sim kuring emut kanu dialog kamari, sujiwo tejo di tipiwan. Pan aya rekamanna.
Lamun jalma ngucapkeun Allahu Akbar artina Allah nu maha mulia, maha sampurna, maha akbar. Kulantaran kitu eta jalma teh geus leungit jirimna, ilang rasana, nu aya ukur gerakna, dugi kana dongengkeun dayang dalang di Jawa, lamun geus ngahibeurkeun wayang teh dirina mah leungit nu aya karakter wayang. Eta dalangmu sajati. Pan Abah Asep ge, Asep Sunanarna mah teu aya, nu aya ngajirim Semarna, nu aya ngajirim Cepotna, nu aya ngajirim Kumbakarnana, nu aya ngajirim Rahwanana. Tadi dinya disebut energi. Ieu nu kudu diajarkeun di sakola. Teu aya jabatan sekda teh teu aya. Nu aya ukur ius permana tinggal panon awah celinga dan irungan seletak ngucap. Ieu karakter pertanian teu aya jabatan Agus Rahlana, nu aya kepala dinasna nu bisa maca pertanian kulawan kasampurna. Ieu kabeh digawean ku Allah. Kuruan teu kepala dinas pendidikan teu aya. Pendidikan mah nu aya ukur naon? Atikanana nu ngal ciri dinu kawijakan-kawijakanana mantake tong maca wae SK. Moal tepi sia. Tong maca wae PP, moal tepi sia. Tong maca wae undang-undang, moal tepi sia. Geura baca wae atikan jeung tetekor. Sing yakin Gusti bakal mandu ka anjeun dinu kamanungaran rasa. Salamet dunya jeung akhirat. Itu. Jadi ieu nu dimaksud. Ieu ieu teh geus loba nu kaleungitan diri. Jadi abad 4G nu tadi teh ya ketika ceuri kuring nguping laguna budi cilok geus kabayang anak urang isukan geus teu baroga sawah geus kabayang teu baroga kebon aragul sisi jalan tapi hutangna ka batak loba pisan ai batak teh kana lobana di urang teh batak teh anu ngarentengkeun duit teh seurna urang batak teu hutang ka batak lain nyebutkeun ka batak tu kana hutangkeun teu ngan ieu mah seseueurna nu sok ngarentengkeun duit teh urang batak di urang teh tapi seueur urang batak teh anu teu ngarentengkeun di urang teh ngan kitu tah ieu ngarit ngaruksak bangsa urang ayeuna teh lamun nginjeun ge kudu nangtung heula komo daerah ditu mah kalian mah aku berjanji gitu. 10% teh anu teu bisa diuta narima 800 bisa 100 dituna isukan kudu nyicil pan kuring mah ngalaman jelema ceurik magrib-magrib budak kawewe di budak hutang ditambah ku bohong pengalaman hutangnya sabaraha neng tilas tidamel 2 juta genep ratus terus tilas motor 5 juta nah kudu ngiridit motor ongkoh deh ayo begitu nah wilujeng kasadayana iya kapayun ke bakal segala aya insyaallah Purwakarta jadi lamun ngomong pertanian pariwisata sareng pertanian pariwisata sareng pendidikan teh ngahiji sakali teh ngahiji anu karek bisa ngakolakeun teh urang Bali urang mah can bisa tak urang ulah eleh ku Bali nya sarajan Bali mah aya di dieu Bali geus ngajadi aya di dieu tutul di Pamanukan aya pondok Bali itu tinggal ngahiji alam urang teh sekunang disebut taman dan pikir taman Giri Harja jadi lain taman Giri Harja lain taman tematik lain alam Sunda mah patamanan KBG jadi ewe istilah taman enggak ewe ya leweng teh taman KBG ulah leweng ditugarnya entah tamaran anyar taman Giri Harja iya sadayana ngahiji kuring mah kagamar ieu tanah Sunda lamun jelema geus bisa ngahijikeun diri alam jeung Gustina jadi tritangtu di buana papat kalima pancer pariwisata terakhir kuring nyarita dinu penelitian yang ngomong ilmiah pendapatan negara tertinggi teh di antaranna ti sawit tapi nu kadua ti pariwisata sawit terus di jerona teh aya penambangan saja sing horeng lamun urang dibalik lamur urang ieu ditataan kabersihanana kaedahanana sagala rupana ditataan ieu geus teu kudu nampang batu teu kudu nampang gunung teu kudu nampang pasir urang teh beurat beunghar sabab pendapatan pariwisata mah miara tapi ngahasilkeun nu sejen mah ngaruksak tapi leutik penghasilanana milih nu mana dipiara gede penghasilanana ngaruksak leutik penghasilanana mantake urang pian
me gede penghasilan. Hatur nuhun ka sadayana. Hapunten, mangga Kang Sule. Bari nyumbang laku ka almarhum abah. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.